kudu jelas gitulah agama Islam kudu jelas-jelasan. Datang ke berjuang teh kudu jelas. Pondok pesantren berarti bener-bener pesantren lillahi kalimatillah ngaluhurkeun agama Allah jelas. Ditanya sia aya ijazah teh pondok pesantren mah Allah nu di daleuna. Sia deuk sabar tahun di dinya kumaha Allah bae. Maksudnya kumaha Allah atau Allah ngersakeun kaing 5 tahun 7 tahun aya anu tentang kain cuar di dinya bae terus. Teu balik-balik pondok pesantren mah Allah nu di daleuna. Lamun geus pondok pesantren modern penipu kelas kakap. Penipu eta kos kitu teh teu jelas di Islam teh teu jelas. Mun sakola ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, sakola MI, sakola MA, sakola. Ulah ai di jerona sakola make pondok pesantren dicarekan wali sangas ya. Wali teh nu nyeun pondok pesantren teh. Ye, Sunan Rohmat dikutuk sia ku Sunan Rohmat. Sakola bae. Pesantren bae. Nah, ku ari pondok pesantren mudirun. Modern. Tetap bakal ditanya baik ku Gusti Allah. Sebab naon? Ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim nu kudu dibejakeun lillahi ta'ala tetapi dijual belikan. Nyana meraup keuntungan di pondok pesantren ngajual Al-Quran hadis maknana kos kitu mun hayang nyaho mah deuk nariba deuk henteu tah lamun dijelaskeun mah seperti eta kudu lillahi ta'ala deuk pondok lillahi ta'ala sekolah dijakeun ibtidaiyah sanawiyah sekolah ibtidaiyah sekolah sanawiyah sekolah aliyah sekolah naon deui tas aliyah deui a'lal aliyah kok ditu. Wah, pohara jasa tah mah geus. Tah eta teh sakola geus. Kunaon make nyieun ponpes di jerona sakola. Nipu katanya. Lain cakula. Cek para ulama salafus sholihin. Kula hanya menyampaikan doang. Jadi jelas kadahar-dahar tadi tak dahar kudu jelas. Naik mobil kudu jelas di agama mah ulah aya remeng-remeng ulah aya 2 akad cek Ibnu Daud Sunan Nabi Daud ngajelaskeun teu meunang aya 2 akad kumaha 2 akad teh 2 akad teh lamun ke 10 juta lamun kredit 15 juta hiji barang 2 akad riba 2 akad ngaran 2 akad riba. Ieu pondok pesantren jeung sakola 2 akad riba. Di mana ribana? Teu nyawa engge. 2 akad eta kos kitu garana. Jadi sambil menyelam minum air. Dikelekep sia kajen kumaha ge. Tuh 2 akad teh teu beunang tanu mantek teu beunang ge riba 2 akad. Aya susuganan teu meunang. Urang kuari kitu dek munggah haji kemudian urang asup ka dana talangan haji urang nginjem duit na didinya daftarna kadinya 2 akad teu meunang nyana keneh tah haram kos gitu teh mantek kuari munggah haji balik munggah haji na tuh biasa-biasa bae kos atuh munggah haji jama ke dana talangan haram teh dibulak-balik ka mamana ge haram cenah aya nu ngahalalkeun ngaji deui coba ge aji coba ge doakan ya jadi haram teh. Masya Allah karim mantek barahma ararapi kuari bagus boro-boro ararapi lah cenah kiai asal munggah haji bae kula mah nyaritakeun hukumna adapun atuh endeup bae mah Allah sih jatuh bisa katahan ieu kuari mah boro-boro anu eta nu kos kitu can jelas ge kudu can nyaho ieu masalah korupsi bae geus jelas-jelas haram ja terus bae atuh jamaah abok diharam-haram ge ja terus bae
tuh nyaritakeun doang adapun pelaksanaan kumaha hidayah ti Gusti Allah kumaha taufik ti Gusti Allah diulah-ulah ge tak ulah kakulah jeung ulah ka Golkar siap pembunuh agama atuh ja terus bae ngan ngabejaan doang loh cenah kiai so tau paneuleuh ti baheulana kiai anu hancur ku Golkar kiai anu hancur ku Golkar kiai anu nyengkleh ku Golkar atau tinggal di dalam berarti Golkar teh pembunuh kiai karakter kaki kiai anak hancur ludas jadi debu beak ludas emang nggak bedakan doang kayak si andek atau terus balas atau di Tasik kudu di bejaan ngarana di Garut kudu di bejaan Tangerang kuari hari ruken emang keluk-kelukna atau di Serang berarti pembunuh kelas kakap eta pembunuh karakter kekiaian gol sia nu neruskeun tah aing mah toser doang ajeun teh atuh los gol mah ngebejaan doang iye parangsana besi teh sadar kula sekadar ngabejaan untuk loba kiai nu nyarerieun hate kajeut ulang ke di akhirat di sidang aing menang optimis aing menang boy parangsana aduh nu nitahan aing ngomong geus itu dua akad riba aya dalilna buka ku aing hadisna mung kumaha kitu asal lu dua-dua akad beres teh beres di kemana ente mamang lah mamang gimana si kupa bener ya horenganan aya nu digigireun imam mamang sarwiti teu murni tah eta silaturahmina teu murni aya silaturahmi kasarwitian jerona silaturahmi bae ka mana mamang geus beres adapun ke di Cikupa ka Pangijeng Sarwiti lain masalah tapi lamun geus direncanakeun ka mana sia ke mamang aing milu ulah mamang aing mah mukhlishina lahuddin bohong sia orenganan geus aya rencana emang di jerona ge aya SMS-an heuh Sarwiti di sisina lah dua akad dari kos kitu tah kan bangsa dua akad teh jelas teh kula dijelaskan insyaallah iraha waktu nu dua akad model eta tadi pinjaman bank syariah dua akad jeung haji haram dua akad model tadi kredit haram aya hadis lagi kebe penasaran maksudnya lain penasaran beureun kiaina poho emang eta nu jelas poho Masya Allah tuh ya habis jelas dahar minum segala naik mobil segala nyukur kudu jelas nu mantak eta ngaji lain teh jarago DRS profesor jarago ngajina tapi kudu teh sejuk dua akad di jerona Allah maha uninga tah mantak berjuang teh hese lamun aya dua akad satu suara Allah agama Allah mantap namun urang cicing di pondok pesantren ieu sarua ieu di pesantren teh ieu sarua sabilillah aya sabilillah di Medan Laga kotil hukumna aya sabilillah di pondok pesantren ribat ngaranna pondok pesantren sabilillah keneh ngan maknawi jadi berjuang ngaluhurkeun agama Allah di pondok pesantren sabila paeh di pondok pesantren syahid indallah syahid teu karasa paeh di pondok pesantren teh moal karasa ngeunaheun mun sakira-kira ditanya sia ieu ku hayang naon teh hayang naon sebetulnya hayang naon Allah nu nanyana ai ditanya deui mah kula mah hayang hirup deui asup roh ka awak hayang masantren hayang muriang hayang gering deui ku ngeunah-ngeunahna ganjaran paeh di pondok pesantren tapi bangsa di sanawiyah henteu teh loba SMP lain SMA lain soreng aliyah Allah
teu kos itu. Artina lain jore ngan teu kaasup sabilillah kudu aya sanawiyah kudu aya aliyah ibtidaiyah SMA SMA nagara dek dikumahakeun lain berarti ekstrim wah lain ngan teu asup sabilillah eta mah kos kitu penting jang nagara bisa niatna sarua bagus ngan teu dikelompokkeun sabilillah kudu aya UST teu bisa maca urang itu hese ngan ulah dua akad saakad bae mantep kuna nih nangan lah geus balik pondok pesantrenan di sanawiyah bae sebab jerona ge ngangan duit geus jelas kan bayaran sia teu bayaran pecat poing sia jelas kan jelas geus jadi ngeunaheun per bulan bayaran emang aing mah sakola bayaran pondok pesantren mah teu etis pake bayaran sebab pondok pesantren mah Allah nu dideleukna jadi mantep asal asup ka pondok pesantren teu kudu bebeja deui ka kiaina teu kudu geus asup cicing milu ngaji di dinya sakuatna balik geus teu kudu bebeja deui los beres atuh pan di dieu geus di luar emang bebeja teh henteu aing cenah ngaji bae can orang deuleu ka kiaina los ya jeung tukang sate bae ka ditu oh masalah masalah tuh ngaji juga sapir ngebeberes awak supaya jauh ka hukum supaya ke orang ibadah mantep ka Gusti Allah ulah aya remeng-remeng tah eta lamun urang jejelasan kos itu ngeunaheun Masya Allah lamun aya jelema mondok di pondok pesantren hatta syaba sehingga huisan tah eta teh palahu nurun hiji huis di akhirat bakal jadi cahaya hiji cahaya hiji huis jadi cahaya di akhirat jadi lamun ke pondok menan kitu nu masantren ti umur 15 tahun datang ke umur 40 tahun kan huisan pasti tah loba tah atuh geus cenah mah ujianana hurung geus teu bisa dideuleung keneh atuh hurung biasa ya Allah jalain cakula cek Kangjeng Nabi palahu nurun ngali dina hadisna Masya Allah mantak ieu urang sakieu ge ieu sakieta ngaranna ieu masantren 2 jam jam masantren 2 jam ya campur wuduk segala guys ya nyayan sarua niatakan nu macem-macem ngaji ka dieu mah geus pokona ngaji balik beres kecuali kaum hawa lain deui aya nu neuk meuli sempak segala aya nu kutang sebodoh ge sebenarnya bae aya lalaki bae lalaki mah murni nu murni mah ya Allah ya ngalempeng-lempeng hatenya orang lamun terbiasa orang lempeng ngaji lempeng segala rupa lempeng ketika ibadah sholat ge lempeng sholat ya Allah Allah yes beres nemu nusuk ngajina bulak belok engke sholatna ge Allah aduh kok aya suara HP nanging di pareuman teh budak ngeunaheun keur salat saya suara HP ngeunaheun tolol kos gitulah namun urang jejelasan dianggap ekstrim lain supaya mantap menghadap ke Gusti Allah Subhanahu wa taala ieu ubudiyah ieu muamalah jelas Masya Allah Masya Allah ulah aya remeng jeung pamajikan kalau menjelas-jelasan geunah ka ka mana ka Balaraja aya naon ka ieu tah dek ngarumuskeun ieu tah soal tanda oh geus beres jelas kan di telepon ge kakak di mana Balaraja kakarak beres mantep kan mantep teh suarana ge kakak sing hade beres tapi lamun remeng-remeng ada ka mana ka Balaraja urusanna loba ye ieu doana bae geus telepon ke pemajikan kakak di mana kadeh karak beres tapi kakak mau lo kabalik asal terus ka Serang ye emang kunaon asana can beres 2 poe goreng kawin sia eta teu beres eta kos kitu tah remeng ngaranna tinggal pemajikan bae ngadoakeun salah tim mimiti ngadoakeun rada beres datang ka teh ku galedeg kitu teh salaki
aduh gara-gara remeng-remeng mereka tuh kan kudu jelas saya jelas banget ngedahin baik orang unsurna naon kak kok lambat macet ya waduh di Cibadak kira-kira ya macet yes, macet beneran kan macet menang sajam di telepon deh di mana kene dengekeun ya dipencet kurang non kada klakson net di mobil kan macet masalah jelas lah tuh menurut jelas Pak kak di mana macet ya dipencet ya padahal gelempang net kadang kan macet padahal terus baik ayung baik dek kaseran singa deka salah guys datang pan kawin tak telepon deka kak di mana bro tuh bisa balik ke sana Pak isuk kakak bisa emang kunaon kak urusan can beres ya ada satu isuk nak kakak kakak di mana ya aduh tarak udang hees di mana poan udang hees mulai asalnya sekat terwag baik kos gitu mah teu jelas mentak urang kudu jelas-jelasan kakak di mana Belaraja neuk naon kawin kakak ada jelas-jelasan no bener kak ih tugas pak kakak mah jelas-jelasan pokokna mah asalna galedeg ieu tengah potek tengah barang galedeg tinggal galedeg pokokna geus kitu bae pokokna kakak mah no bener kak kula milu atuh deuk milu aya bang deuk kawin ieu di ditu ih mantep amat ieu mah nya wal aya asana wal aya moal bisa urang kawin itu ka rumah sakit atuh kos kitu mah Masyaallah nyai supaya orang mantep mengetahui zat Allah subhanahu wa ta'ala abeh orang bulet ka Gusti Allah ulah aya sumput salindung ketika ngajelaskeun nu sabener-benerna pasti loba anu merasa terpukul ulah nyalahkeun sasaha introspeksi diri gorengan abeh kadar urang derajat urang indallah kanyahuan ku diri urang sorang mentak diangkat jadi wali nu disumput salindungkeun ka Gusti Allah izin ka Gusti Allah bahasa agama di jerona dunia bahasa silaturahmi di jerona horenganan urusan dunia bahasa silaturahmi horeng urusan bobogohan tatangga jeung dulur teh nyaho Allah mah uninya izin ka Gusti Allah wali moal aya nu sumput salindung B hendak 2 kali 2 4 wali teh nu kos kitu ngaranna kuari mah lain pan make matematika 2 kali 2 genep geus jadi genep kok bisa genep gitu geus main bae 2D bosen aing mah genep aja nu kumaha ge geus teu beres tak kos itu gitulah hirup urang coba diperbaiki supaya ulang ulah ngabohongan diri urang jeung manusia mah teu kanyahoan tapi jeung Gusti Allah mah kanyahoan sedengkeun urang bakal balik da moal ka mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai kitu urang geus pas-pasan ngeunaheun jeung Gusti deuk ka Gusti Allah atuh aing mah siap ya nu disumput-sumput ya ka Gusti Allah urusan dunia aing mah dunia dagang urusan ibadah aja ka Gusti Allah politik aing ngalaksanakeun geus masalah lamun anu sok kos kitu remeng-remeng eta engke bakal dibukakeun qala wallahu walau qala wa in qala wallahu a'lam